Majar mah cenah semakin panjang durasi video, semakin besar juga nempel dolarnya. Hey hai, halo bestie-bestie semua. Assalamualaikum. Kumaha ieu kabarna, sehat? Mudah-mudahan sararehat nya, amin. Seperti biasanya bestie, baturan abi beberes di dapur. Kotos amaya kieu Gusti ieu teh nya. Pasti aya nu salfok da kana bujur pancina eta hideung cenah. Nya bestie, eta teh hideung nya, ti payun teh komporna jadi kaluar seuneuna teh anu beureum teh geuningan. Tah, saatos komporna dibersihan mah jadi biasa deui. Ngan eta teh bujur pancina encan dibersihan. Sugan kunaon atuh bestie, dikumahna eta ameh beunang, da ku sabun hungkul mah geuningan teu beunang. Tah, pokona mah bestie, mumpung nuju daek nya, tah ieu ku abi dielapan sadayana. Komo rak bumbuna mah eta tos teu puguh rupanya, kota hararideung gitu. Da eta atuh ari ngedul teh mani dikukut. Batur mah nu dikukut teh embe nya. Tah, nu motak ayeuna mumpung nuju daek ku abi sadayana dielapan. Dimimitian ngelapna eta tina paranti wadah kopi. Tah, sabari abi beberesih, urang ngabahas teh pembahasan anu di awal video teh nya. Majar teh cenah semakin panjang durasi video, semakin besar juga dodol yang nempelnya cenah. Nya kitu bestie, eta teh bener. Daripada penasaran, urang cobaan we bestie nya. Tah, video ieu durasina lumayan rada panjang tinu biasana nya. Tapi da jigana mah standar we 3 menitan ieu teh geuning. Da eta geuning lamun panjang-panjang teh masuk bingung nya ek ngebahas naon. Bisi kalah anu ngupingkeun teh nundutan da bosen cenah, eta-eta deui nu dibahas teh eta-eta deui. Tapi keun lah, daripada penasaran mending cobaan we nya. Ke ku abi dibejaan deui ieu nu nempelna sabaraha dolar, sugan we atuh ratusan nya. Minimal kitu atuh, puluhan we tah. Tapi nyatana ti kamari-kamari mah nu nempel teh 0,01, 0,0 sekian we pokona mah. Keun we atuh ketang nya, dikeureuyeung mah sugan we engke teh jadi beneran. Nanaon oge nya kudu berproses heula cenah. Da jeung deui meureun ameh dodolna nempel ageng mah henteu saukur videona durasina video panjang. Meni hararese nya ngobrol teh. Kieu bestie, ari ngeusian suara teh sok pacaletot geuningan. Ari ti kamari mah dipotong-potongan, ayeuna mah ah wios we nya, dilebetkeun we. Maksud teh kieu bestie, ari hoyong nempel dolarna ageng mah meureun henteu ditinggal tina durasi videona hungkul. Tapi jigana ieu mah nya, pada abi oge sok ngadengerkeun konten kreator anu entos sukses eta teh cenah ditinggalna teh tina cara pengambilan video, dina isi suara videona oge aya anu pembahasan-pembahasan anu menarik. Tah, anu kumaha cenah bestie konten anu menarik teh nya? Duka nya, abi oge encan menakan ieu teh konten menarik teh nu kumaha. Pokona mah ayeuna nu ku abi dilakonan mah sambil berjalan sambil belajar oge. Tong bosen-bosen bestie nonton tentang anu edukasi cara jadi konten kreator sukses kumaha. Tah, urang tinggal belajar ti dinya, amati, tiru, modifikasi, ATM teh geuning. Tah geuning bestie, teu karaos nya bari ngobrol mah ieu tos beres deui. Ari tos bareresih mah jadi enakeun nya, betah.